Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun abdi Damis Dewi Sundani ti SMA Negeri Hiji Dramaga baris ngabahas materi drama Sunda. Naon sih anu disebut drama teh? Zaman baheula drama teh disebutna sandiwara. Sandiwara teh asal tina kecap sandi jeung wara. Sandi hartina simbol atawa perlambang, wara hartina warah atawa nasehat. Jadi, anu disebut sandiwara nyaeta pintonan hiburan anu eusina simbol-simbol keur ngaburukan balarea atawa urang anu lalajo. Kabeh dienakeun sandiwara disebut drama. Drama asalna ti bahasa Yunani nyaeta dramoi, hartina niru atawa niron-niron. Jadi, nu dimaksud drama teh nyaeta carita atawa lalakon nu diwujudkeun dina wangun pagelaran pikeun dipintonkeun. Aya rupa-rupa drama diantarana nyaeta aya drama tradisional atawa teater rakyat jeung drama modern atawa teater modern. Nu kaasupeuna drama tradisional atawa teater rakyat diantarana aya longser, ubruk, banjet jeung sandiwara rakyat. Sedangkan nu kaasupeuna drama modern atawa teater modern nyaeta aya drama modern, gending karesmen jeung kabaret atawa disebut oge drama musikal. Anu dimaksud longser nyaeta salah sahiji kesenian nu mentaskeun carita nu miboga nilai-nilai luhur nu raket jeung kahirupan masyarakat. Pagelaran longser biasana dibarung ku nayaga, pamaen jeung bodoran nu diboga daya tarik keur nu lalajo. Ubruk nyaeta seni pertunjukan teater rakyat nu nampilkeun carita atawa lakon, lawakan, tarian jeung lagu. Ubruk asalna ti daerah Banten bagian selatan, ayeuna mah atos punah. Sedangkan banjet disebut oge topeng Karawang. Umumna lalakon nu dibawakeunna nyaeta si jantuk nu make topeng sapotong jiga topeng Semar dina wayang. Drama modern nyaeta drama nu ngagunakeun naskah, ngagunakeun teknologi modern, ngagunakeun panggung megah, properti nu digunakeunna oge loba jeung rea-rea deui. Gending karesmen nyaeta pagelaran drama nu dialog-dialogna ditembangkeun atawa dikawihkeun dibarengan gerak ibing dipiri ku tatabahan atawa karawitan. Sedangkan drama musikal atawa kabaret nyaeta ieu mangrupa pagelaran drama nu dialog-dialogna ditembangkeun atawa dikawihkeun dibarengan gerak ibing dipiri ku musik modern. Bedana drama tradisional jeung drama modern diantarana nyaeta drama tradisional loba improvisasina, caritana milik balarea, peran sutradara teu pati penting, biasana dipintonkeun di ruang terbuka tanpa naskah atawa skrip jeung eueuh wates jeung anu nonton. Sedangkan drama modern teu loba improvisasi. Caritana jieunan anyar atawa modifikasi tina nu geus aya. Peran sutradara kacida pentingna. Biasana dipintonkeun di panggung atawa ruang tertutup, make naskah atawa skrip jeung aya jarak di antara nu nonton. Kiwari, loba drama modern nu pintonan nyonto kana bentuk drama tradisional. Upamana nyonto kana longser, banjet atawa sandiwara rakyat. Tapi minangka drama modern pintonan ngalibetkeun peran sutradara anu sentral jeung ngagunakeun naskah atawa skrip. Unsur-unsur drama diantarana nyaeta nu kahiji aya tema nyaeta unsur implengan. Nu kadua aya palaku nyaeta para tokoh anu aya dina drama. Nu katilu nyaeta latar atawa setting nunjukkeun tempat jeung waktu nu lumangsung dina drama. Nu kaopat aya alur galur atawa plot nyaeta jalan carita. Aya alur maju, alur mundur, jeung alur bobok tengah. Nu kalima aya suasana nyaeta nunjukkeun kaayaan tempat atawa kondisi si palaku. Nu kagenep amanat nyaeta pesen nu rek ditepikeun pikeun nu lalajo. Bagian-bagian drama aya anu disebut prolog nyaeta omongan bubuka dina drama. Biasana eusina nerangkeun setting carita atawa ngawanuhkeun para pamain jeung perana dina carita.
Nu kadua aya anu disebut monolog, nyaeta omongan sorangan atawa gerintos hate. Aktor atawa aktris nyarita atawa gegerendengan sorangan bari eueuh layar nyarita. Aya drama anu eusina ti awal nepikeun ka akhir ukur monolog. Nu katilu aya anu disebut dialog, nyaeta obrolan antara dua urang atawa leuwih dina carita drama. Nu kaopat aya anu disebut epilog, nyaeta omongan panutup dina drama, biasana nepikeun amanat carita, hikmah di satu kangen carita atawa ngahaturkeun nuhun kanu tos nonton. Mung sakieu bahasan ti SIM abdi, hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.